Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Leungit tempat ngaji karya Ayu Baswara. Durda pula salawaya diur buana pancen tengah gumuruhna macet. Poek mungkleng buta rajin sekeclak-keclak tinangis langit murag mesehna bumi. Leungitkeun cai leungitkeun tempat ngaci sagara geus ilang sehna apa maha kudu kumaha. Beki lila beki loba leungitkeun tempat ngaci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.